Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah. Wa qala ta'ala aidan fi hadisil qudsi, al jannatu jannati wal malu mali fashtaru jannati bimali. Wa qala ba'dul ulama ma abrazat zawahirul makuna illa wa nadaka haqaiquha innama nahnu fitnatun fala takfur. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Al-mukarramun, para alim ulama, para kiai, para asatid, para sesepuh, wabil khusus imam-imam Masjid Besar Al-Jalil, wabil khusus pemandu waktu pembawa acara, wabil khusus anu parantos ngalaksanakeun pembacaan ayat-ayat suci Al-Qur'an, wabil khusus ketua DKM Masjid Besar Al-Jalil beserta jajaran, bil khusus jajaran panitia acara pangaosan kuliah subuh sadayana kusimkuring dihormat oge dimuliakeun. Para sepuh, para hujat, para tokoh, para dermawan, jamaah sadaya, bapak-bapak kali ibu-ibu, sepuh anom sadayana anu parantos hadir sami kusimkuring dihormat oge dimuliakeun. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Shalawat beserta salam semoga terlimpah dan tercurah keharibaan paduka alam junjungan urang sadayana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, teka kantun ka para sahabatna, ka para keluargana, tabiin tabiat, atba'in tabiin, atba'in tabiat, katut kasadaya umatna termasuk urang sadayana. Mudah-mudahan urang sadayana dina ieu waktos kalimpahan ku rahmat oge kalimpahan ku salamna Allah, amin ya rabbal alamin. Jamaah rahimakumullah, alhamdulillah dina ieu dinten mangrupakeun dinten anu ka genep sasi Ramadan 1443. Urang sadayana tiasa kempol silaturahmi di ieu masjid dalam acara pangaosan kuliah subuh. Alhamdulillah urang tiasa hadir kalayan kahayaan sehat walafiat. Mudah-mudahan wasilah silaturahmi urang sadayana barokah menghadiri acara pangaosan ieu. Mudah-mudahan jadi sahabat jadi wasilah urang sadayana ku Allah dipanjangkeun yuswa, dibarengan sehat walafiat, digampilkeun milik rezeki tebih tina sagala rupi musibah oge balahi, tambih-tambih istiqomah di jalan Allah, sagala rupi anu dipimaksad ku urang sadayana termasuk ku keluarga urang, putra putri urang sadayana anu sampai detik ayeuna teu acan berhasil saumpami cita-cita urang sadayana teu dilarang ku agama. Mudah-mudahan ku Allah dikabul, mudah-mudahan ku Allah dilaksanakeun, amin ya rabbal alamin. Doa terakhir, Masjid Besar Al-Jalil anu saat ayeuna nuju direnovasi, mudah-mudahan masih engal rengsek digampilkeun ku Allah milik senaran rezeki, amin ya Allah ya rabbal alamin. Jamaah sadayana simkuring saat ayeuna tadi parantos kapuping karasa Bapak MC bahwa di pasihan judul karunia Allah. Nah tadi kita bilang karunia Allah
untuk memilih jalan baik atau jalan buruk. Itulah tema anu bakal dibahas kusim kuring saat ayeuna. Pertama jamaah sadayana, setiap manusia termasuk kurang sadayana itu ku Allah disadiakeun dua tempat. Nomor kahiji surga, nomor kedua neraka. Pilihan dua tersebut itu kembali jamaah sadayana ka diri urang saat ayeuna waktu hirup di alam dunia. Cuman ibu-ibu upami taros milih surga, kira-kira para ibu atanapi milih neraka? Yakin, jelas urang sadayana pasti milih surga. Tongboroni ibu-ibu ahli pangaosan, tukang ibadah, begitu pula bapak-bapak selalu hadir, selalu tampil di setiap acara pengajian, ngalaksanakeun ibadah baik itu sholat ataupun puasa jeung lain sabangsana. Sekalipun jelema puraong para ibu di mana hadir ka pengajian, tara sholat acan, bahkan tara puasa, tapi ketika ditanya hari mana hayang ka surga atau hayang ka neraka, jamaah sadayana itu pasti jawabanna teh hayang masuk ka surga, padahal ibadahna nama tara kaasup jelema gelo atuh. Lamun pek jelema ditawaran surga jeung neraka ternyata milihna neraka, gelo ka jelema. Tongboroni urang seorang muslim non Islam sekalipun Yahudi atau Nasrani, maranehanana para ibu itu mengakui bahwa diri maranehanana arek asup ka surga. Malah Yahudi sareng Nasrani mengklaim nurek asup ka surga itu hanyalah manehanana, batur mahwal. Dawuh Allah dina Al-Qur'an, la yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara. Moal arek masuk ka surga illa man kana hudan, kecuali jelema anu beragama Yahudi. Ceuk saha teh ceuk Yahudi? Au nasara, moal arek masuk ka surga kecuali jelema anu beragama Nasrani. Ceuk saha teh ceuk jelema anu beragama Nasrani. Berarti para ibu menurut mereka kurang sarerea kulantaran lain Yahudi jeung lain Nasrani, ceuk maranehanana mah urang mah moal asup ka surga. Kumaha atuh eta kitu? Atuh kumaha? Hek wae ari saala kadar ngaku mah. Mengakui itu boleh-boleh saja, sah-sah saja. Tapi pertanyaan anak, pengakuan maranehanana diakui teu ku Gusti Allah. Ya, bawa-bawa cara hiji lalaki di mana-mana ngadenge jelema ngawangkongkeun awewe geulis, bayu diaku ka bogoh manehanana. Ungal-ungal teh hek wae ari saala kadar ngaku mah. Ngan pertanyaan anak awewe tersebut rumah saleh itu ngaku teu jadi ka bogoh manehanana. Ya, bawa-bawa eta jelema teh ari ka bogoh loba, ari nu bogoheun eueuh doa teuing kitu. Ari begerna boros, ari lakuna kutet doa teuing seperti kitu. Ya. Nah, ya kembali kan tadi salah kadar pengakuan Yahudi jeung Nasrani hek wae ngeun pertanyaanana diakui teu ku Gusti Allah pengakuanana. Saha atuh nu kumaha atuh jelema nu rek diasupkeun ka surga teh? Menurut Allah jamaah sadayana nu rek diasupkeun ka surga itu adalah jelema anu boga pangkat muttaqin. Siapapun orangnya, apapun profesinya, ketika muttaqin itu jaminan di Allah adalah surga. Tadi syarat muttaqin teh Bu, loba kahiji muslimin, tuh syarat kahiji wae nu tadi itu kaluar. Ya. Yahudi jeung Nasrani itu kadelet ku syarat kahiji wae. Kahiji muslimin, kadua mukminin, katilu amilin, nomor kaopat mukhlisin. Itulah syarat menuju muttaqin. Nah, kembali karena tema jamaah sadayana,
kamu ngalaksanakeun mutakin kurang sadayana untuk menuju surga. Itu Allah masihan modal ka urang sadayana. Dari mulai anggota urang, akal urang, harta benda, ilmu urang, termasuk jabatan, itu sadayana mangrupakeun pemberian ti Allah, mangrupakeun anugerah ti Allah anu dilimpahkeun ka urang sadayana. Urang kedah emun jamaah sadayana anugerah tersebut dipasihkeun ka urang sadayana supaya dijadikeun modal ku urang sadayana kanggo menuju mutakin kadituna supaya lebet ka surga. Kedah emun urang sadayana harta anu dimiliki ku urang, jabatan anu dimiliki ku urang, ilmu anu dimiliki ku urang, itu sadayana mangrupakeun modal kamu urang sadayana untuk melaksanakan mutakin menuju surga teh. Tapi para ibu oge para bapak kajeun ulah hilap urang kedah selalu emut hati-hati ketika anugerah tersebut disalahgunakeun ku urang sadayana. Harta benda disalahgunakeun, jabatan disalahgunakeun, begitu pula ilmu disalahgunakeun, maka hati-hati anugerah tersebut itu bakal berubah menjadi musibah. Karunia tersebut itu bakal berujung menjadi malapetaka apabila karunia tersebut ku urang sadayana disalahgunakeun. Loba para ibu contohnya, jalema cilaka ku sabab hartana, jalema cilaka ku sabab ilmuna, jalema cilaka ku sabab jabatanana. Itu seueur anu parantos kabuktian. Itu sadayana kedah dijadikeun contoh ku urang sadayana. Hiji jalema ku Allah dipasihan anugerah ilmu agama. Katakanlah seorang kiai ataupun seorang ustaz. Identik para ibu di mana-mana jelema bisa ngaji jadi kiai itu sok loba nu dararatang jelema maksudna arek ngaji. Katakanlah boga santri lalaki, santri awewe. Akhirnya seorang ustaz tersebut ieu keimanan teu mampu ngajaga. Ningali santri awewe hayo jadi kabita. Akhirnya dirudak paksa ka santri awewe. Tapi kamu menang 13 urang geuning beh kitu aya perintah. Allahu Akbar kata seorang ustaz, "Ayo nyairkeun." Menang 13 urang. Kumaha akhirna ditangkap di kepolisian, diponis ku hakim penjara saumur hidup. Itu para ibu oge para bapak awalna mendapatkan anugerah di Allah yaitu ilmu. Tapi ketika ilmu tersebut disalahgunakeun, akhirnya jadi musibah, akhirnya jadi malapetaka, di penjara saumur hidup. Laras teu lamun tek seperti itu, anugerah di Allah itu berujung menjadi musibah. Laras teu kira-kira? Larasnya. Begitu pula dengan hartanya. Loba jelema anu cilaka kusabab loba harta. Loba jelema memiliki jabatan, dipasihan anugerah jabatan ku Allah akhirnya jadi cilaka ku sabab jabatanana. Eta teh para bapak oge para ibu, ketika urang sadayana seseorang gaduh pagawean, gaduh profesi, naon wae pagaweanana, naon wae profesina, ketika matak nyilakakeun, matak mohokeun ka Allah, matak ninggalkeun ibadah, maka pagawean tersebut, profesi tersebut kedah ditinggalkeun ku urang sadayana. Sekalipun ditinggali tauhid itu ibadah maksudna. Seorang kiai dewae ku laku ceramahna, laku dakwahna. Akhirna unggal peuting begadang we hayo. Balik di tempat pengajian jam 1, jam 2 datang ka imam. Sare kira-kira jam 3 atau setengah 3. Kulantaran sare nangis penting wae, akhirnya salat subuhna teh ngeun kaberangan hayo. Kok lamun pek tepi kaliwat atau salat subuh. Bapak-bapak, punten. Wayahna profesi tersebut jadi tukang dakwah tersebut kudu eureun teh.
Naon sababna nyilakakeun keur dirina piraku teu aneh gerak pagawean papatah kabakul kudu salat berjamaah bari awal waktu ari manehanana salat genep salat subuh tara jam genep ngomong lamun pek tapi kaliwatna kedah eureun wayahna karana nyilakakeun. Apabila urang para bapak boga hiji perusahaan gara-gara boga perusahaan eta gara-gara boga pagawean eta tapi ka waktu jam salat-salat aja liwat teh salat teh ayo kajeung pagawean tersebut perusahaan tersebut kedah ditinggalkeun urang sadayana. Naon sababna nyilakakeun gara-gara perusahaan tersebut. Begitu pula seorang pejabat gara-gara jadi pejabat wah korupsi da loba peluang jam korupsi kusabab seorang pejabat punya kekuasaan boga senjata boga pasukan jeung lain sabangsana wah yo ngadoliman rakyat. Bapak-bapak wayahna jabatan tersebut kedah dituna kudu ditinggalkeun. Naon sababna nyilakakeun ka diri manehanana jaga di yaumul kiamat. Nu kararitu teh eta teh para bapak oge para ibu kajeung jelema-jelema anu katipu dengan dunia teh. Teu saeutik dunia itu nipu ka urang sadayana. Paingan pidawu Allah, shadaqallahul adzim, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Tidak ada kehidupan dunia itu hanyalah tipuan-tipuan belaka. Ketika jelema seperti tadi eta salat asar ketika tereh jam genep kusabab naon sibuk di sawah teu pirang anu keur ngayumang pare. Allahu akbar. Jelema nu saperti kitu eta teh saeutik katipu ku dunia. Bahkan lamun pek liwat waktu salat gara-gara sibuk nguruskeun dunia lain saeutik deui katipuna eta mah katipu total begitu mah ku dunia nya. Teu hade jeung babaturan teu hade jeung dulur gara-gara marebutkeun urusan dunia maka itu pun termasuk jelema-jelema anu katipu ku dunia teh. Kajeun para ibu oge para bapak urang sarerea mah ulah golongan jelema nu katipu ku dunia tapi dunia nu kadah ditipu ku urang. Sanggeus kumpul di urang ta dunia jariakeun ka Masjid Besar Al Jalil. Itu mah para ibu eta teh dunia nu ditipu ku urang. Ari samarun sia dunia moal dijariakeun nya ku aing. Dijariakeun ditipu tah kitu mah dunia. Jadi urang mah ulah kasih jelema nu katipu ku dunia tapi justru kudu sabalikna dunia anu kadah ditipu ku urang sadayana. Da kudu nama para ibu kudu cara Nabiullah Sulaiman alaihi salam katanya. Nabi Sulaiman alaihi salam itu para bapak pangbeunghar-beungharna makhluk Allah. Timimiti Nabi Adam tapi ka poe kiamat moal aya di jelema nu panglobana harta saiwalti Nabi Sulaiman alaihi salam. Bayangkeun atuh para ibu pamajikanana wae Nabi Sulaiman mah 1000 urang. Pamajikan anak bu 1000 Allahu Akbar anu 700 sariyah disebutna anu 300 deui mahriyah. Sariyah itu awe-awe beulian baheula mah disebut anak teh amat ari mahriyah mah tina mahar awewe anu make mas kawin alias awewe merdeka cara para ibu 700 jeung 300 jumlahna 1000 pamajikan 1000. Allahu Akbar luar biasa nya. Abdi mah lain kajingan ngemutna para ibu ieu mah ngabiayaan we ngabiayaan anak 1000 urang lamun pek 50.000 we sapoe 50.000 kali 1000 sabaraha teh 5 juta 50 juta teh ya 50 jutanya 50 juta sapoe jam pamajikan unggul. Allahu Akbar Gusti Allah. Ya malah mau pekarek dikembalikan ke urang para bapak ka abdi ya mah ka abdi nu tara usaha tong 1000 10 urang boga pamajikan misalkan sapoe 100.000
kali 10 berarti 1 juta sapoe. Waduh, moal kudu kuat belasan tahun kamu puluhan tahun mah. Satahun ge sigana sabulan itu teu bea ka kolor-kolor pake paraban pamajikan. Nah, ari ieu 1000 urang itu nganyatakeun Nabiullah Sulaiman itu beunghar luar biasa. Tapi para ibu sadayana aya oge teh memang anu berpikir cara para ibu tadi ngulik cara cenah hayang mal putih. Nah, majan teh cenah Ustad ieu mah cenah bingung mikiran mutinganana cenah majan teh. Ngagaweanana 1000 urang atuh. Ye kunaon pasang kudu tanggal-tanggal melu mikiran. Ya. Lagi pula para bapak Nabi Sulaiman itu gagah, beda sareng urang sadayana. Fisik Nabi Sulaiman itu luar biasa. Dan ternyata para ibu Nabi Sulaiman mampuheun ngagawean anu jadi pamajikan sapeuting menang 100 urang. Mampuheun Nabi Sulaiman. Para bapak nu hadir di dieu, kira-kira aya nu mampu moal. Sapeuting 100 urang. Ya, menyakuat muda sing anaknya. Allah. Mampuheun Nabi Sulaiman teh. Da buktina ieu saur Nabi Sulaiman ya. Laku tawifana bi lailatin alami atim roati. Cek Nabi Sulaiman penting engke. Kuring arek ngagawean anu jadi pamajikan hayang menang 100 urang beres sapeuting. Ngen gagal para ibu Nabi Sulaiman itu henteu ditungtungan ku lapan insyaallah. Teu ditungtungan ku lapan insyaallah. Maksudna hayang menang 100 urang sapeuting agar supaya pamajikan kaula nu 100 tersebut kabeh hamil. Saat hamil engke kabeh ngalahirkeun. Ternyata budakna kabeh lalaki. Tujuanana budak kaula anu 100 urang tersebut kabeh lalaki. Apabila para bos menginjak dewasa, arek dilatih main pedang, arek dilatih tumpak budak, tujuanana arek dijadikeun mujahid fi sabilillah. Itu saur Nabi Sulaiman geus nyata gagal tungtungna ucapanana teu ditungtungan ku lapan insyaallah. Ari kagaweanana mah para ibu alhamdulillah beres 100 urang sapeuting. Kagawean eueuh nu nyesa 100 urang teh. Nya, ceuk saha teu kuat Nabi Sulaiman. Ngeun hasilna gagal, ternyata 100 urang tersebut anu hamil nanti ngukur hiji 88 deui mah teu hamil. Hiji nu hamilna. Begitu ngalahirkeun gagal deui wae. Memang orokna budakna lalaki ngeun sanajan bari lalaki para ibu itu gayana cara bencong budakna teh. Arek mah budak cara bencong dilatih pedang, dilatih tumpak kuda. Moal bisa atuh. Karena fisikna sanajan bari lalaki tapi gaya ka awewe-awewean. Ieu saur Kangjeng Rasul, ieu teh Kangjeng Rasul nuju ngobrol sareng para sahabat. Wahai para sahabat, lamun pek Nabiullah Sulaiman ujung wangkonganana ditungtungan kulapan insyaallah menyatu bukti istri 100 tersebut bakal hamil kabeh lalu bakal ngalahirkeun lalaki sadayana lamun pek ditungtungan kulapan insyaallah. Numawi pidawuh Allah dina Al-Qur'an wala taqulana li syai'in inni fa'ilu dzalika godan illa ayyasha Allah. Pidawuh Allah kajeun anjeun ulah ngomong kana hiji perkara inni fa'ilu dzalika godan kaula arek migawe eta perkara teh isukan kajeun urang ulah ngomong kitu kecuali ditungtungan ku lapat insyaallah. Rasok para ibu ditungtungan ku lapat insyaallah. Rasoknya kudu ingat mah kiraha euy ngagawean eta teh isukan insyaallah cek urang kitu kedahna. Lamun teu make insyaallah lalu urang janji isukan arek migawe hiji perkara ningan kaputing urang maot terus teu migawena henteu kusabab kaburu maot.
menurut sapalik ulama para ibu lamun pek teu make insyaallah urang teh boga dosa kusabab tidak menepati janji teu tulus ngagaweana apan cenah kaburu maot nya bongan diteu make insyaallah lamun pek make insyaallah mah dengan kapenting maot yakin isukna tetulus migawena bari urang moal boga dosa sok sanajan henteu menepati janji kusabab kaburu ku mau data digepat isukan migawena lamun ngerasakeun Gusti Allah begitu urang maot tetulus migawena berarti Allah teu ngerasakeun teh gitu. Jadi ketika urang janji ka sawae wayahna tuntunan kulapan insyaallah nya eta teh kalau kahayang ku sabari jelema dicamplangkeun teh nya geura teh kiraha ngagawe ieu teh isukan jeung urang insyaallah ieu tong insyaallah teh cenah kudu pasti cenah aja camplang cenah make insyaallah mah ieu aya jelema nyaho kudu make insyaallah nya seperti itu jadi resikonya gagal lamun teu make insyaallah kaduana bakal boga dosa lamun urang teu tulus migawena. Kembali ibu-ibu sadayana anu dimaksud ngadamel contoh Nabi Sulaiman alaihi salam itu seueur Allah dipasihan anugerah. Seueur Gusti Allah dipasihan rezeki, harta banda, bahkan tahta kerajaan termasuk wanita kasaebu anu jadi pamajikanana. Tapi ibu-ibu sadayana Nabi Sulaiman alaihi salam itu sekalipun mayatak harta di mana-mana kabeh oge nu asup kana hate. Anu diasupkeun kana hate. Nu aya dina hate itu hanyalah Allah, Allah, Allah. Nu aya dina hate hanyalah Gusti Allah. Jadi kudu nama para ibu nya ketika orang loba dipasihan anugerah harta Allah tong anu diasupkeun kana hate dunia itu hanya sebatas di tangan awak urang aya di sawah turga awak urang aya di kebon awak urang aya di kantor aya di sakola aya di pasar tapi nu aya dina hate urang sadayana mah hanyalah Gusti Allah kedahna eta teh kitu nya. Jadi di pasar bari ngaladangan teh para ibu dikir we dina hate maka Gusti Allah. Kira-kira bisa tuh para ibu melaksanakan gitu? Bisa teh kira-kira? Nah, insyaallah sakapeun nya lolobana nama poho ka Gusti Allah. Teh nyaho yakin mimin nama poho. Tong boroning di pasar, tong boroning di sawah, tong boroning di kebon. Cacakan di jero masjid keur salat nyata-nyata urang tuju menghadap Allah, tapi ternyata hati itu malah ka sawah jeung ka pasar aya. Urang mah kira-kira seperti itu nya. Seperti itu kira-kira. Padahal kuduna mah cara Nabiullah Sulaiman nya tah. Sanajan bari harta mayatak di mana-mana kabeh oge tuwuh nu asup kana hate karena harta tersebut kedah sebatas di tangan. Lamun terlalu diasupkeun teuing kana hate para bapak kahiji resikona teh bakal koret urang teh dan nyaah pandina hate nyaah pamina-bina bakal koret nomor kaduana bakal ngaganggu kana ibadah terus salat ge ayo he harta aya nya da asup teuing kana jero hate nomor katiluna bakal ngarasa sedih bakal merasakan sedih yang lebih apabila urang sadayana kehilangan. Naon sababna nyaah pandina hate da beda pan leungit hiji perkara anu kacida dipikanya urang jeung leungit hiji perkara nu teu pati dipikanya lamun nu kacida dipikanya mah waduh teu pika gering pan hate teh nya sabulan atuh pika teu geunah sare teu geunah dahar leungit perkara anu kacida dipikanya urang sadayana eta teh bakal seperti itu. Tapi lamun pek teu pati diasupkeun teuing kana hate mah hiji kali waktu urang dipasihan musibah ku Allah leungit biasa-biasa we. Insyaallah bakal seperti itu. Sementara para ibu dunia itu antara ninggalkeun jeung ditinggalkeun. Da eta dunia mah lamun pek teu ninggalkeun ka urang ditinggalkeun ku urang.
seperti itu nya. Numawi Gusti Allah dina Al-Qur'an surat Al-Hadid ayat 20 hiji itu nganyatakeun ketika orang dipasihan musibah ku Allah leungit harta atarapi musibah ku geuna kana diri urang ulah sedih teuing anu leuwih. Begitu pula ketika berhasil nu diusahakeun ku urang dipasihan anugerah ku Allah harta jabatan di lain sabaksana ulah bunga anu berlebihan. Itu pidawuh Allah. Ma asoba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabraha inna dzalika 'ala Allahi yasir. Likaila tasau ala ma fatakum wala taqrabu bima atakum. Itu pidawuh Allah. Teu aya hiji musibah anu terjadi di muka bumi kalau dopanya tsunami, gempa bumi jeung lain sabangsana. Walau bi anfusikum atanapi musibah anu kena kana diri aranjeun. Baik itu kehilangan harta atanapi diri urang anu cilaka jeung lain sabangsana. Illa fi kitabin min qabli an nabraha. Kecuali kejadian tersebut itu ku Allah tos dicatet di Lauh Mahfuz. Sateu acan terjadi ka diri urang. Satu akan terjadi di muka bumi itu leuwih ti heula tos aya catetanana tos dicatet ku Allah nya tujuanna oge inna dzalika 'ala Allahi yasir. Bagi Allah ngayakeun musibah sareng ngahilangkeun musibah itu sangat-sangat mudah. Urang sadayana kedah selalu emut karena catatan tersebut karena kodok tersebut. Apabila orang satu saat kehilangan harta atau mungkin musibah kena ka diri urang kedah selalu ekut dina hate ieu terus aya catetanana keur diri urang. Kodok ti Allah terhadap diri urang. Pangna kedah emut kana catetan tujuanana likai taksau alama patakum agar supaya anjeun ulah ngarasa sedih anu leuwih ketika kena musibah tersebut ka diri anjeun. Jadi lamun pek inget kana kodok mah inget kana catatan insyaallah bu urang teh moal kudu ngarasa sedih-sedih teuing. Oh tos takbir urang tos kodok urang insyaallah bakal kadinya ka urang emutan nya. Sekalipun anu keunah itu musibah terhadap diri urang cilaka insyaallah sanajan bari karasana nyeri luar biasa lamun pek inget kana kodok inget kana catatan itu kurang insya Allah bakal dipasihan kasabaran ku Gusti Allah. Kan nyeri itu bu kadang-kadang sakapeung itu datang nanti di papada jalmi nya. Lamun teh kurang satu saat ku papada jelema dibere nyeri kumaha wae bentukna naon wae jalanna upami urang ingat kana catatan insya Allah moal kudu amet tah ka jelema tersebut. Kembalikan ka Gusti Allah dan pada hakikat nama Allah nu ngerasakeun berarti tos aya catatan tos aya kodok bahwa urang teh kudu diberekan nyeri ku hiji jelema. Menurut Syekh Athaillah As-Sakandari mah ibu-ibu sadayana innama ajrol aga ala aidihim likaila takuna sakinan ilaihim. Allah ngahaja satu saat mereka nyeri terhadap diri urang itu bijilna ti papada jelema. Naon tujuanana agar supaya anjeun ulah nyaman teuing jeung papada jelema. Ulah nyaman teuing, ulah ngarasa genah teuing, apalagi dipake sandaran, apalagi dipake tetegenan jelema kajeung itu ulah. Jadi ketika orang menangkan nyeri ti papada jelema itulah Allah memberikan pelajaran terhadap kita. Gusti Allah mengedukasi kita bahwa urang teh ulah nyaman teuing jeung jelema mah. Nya, 10 jelema bager jelema teh setiap urang boga pangabutuh sok selalu nyumponan. Tapi eta teh para ibu ngaran-ngaran jelema mah pasti we kudu we hiji kali waktu mah satu saat mah aya nganyerikeunana, aya nyeletukna jelema mah. Nya, da anu nyaman salilakna mah, anu genah salilakna mah ketika urang sadayana bisa menyatu sareng Gusti Allah. Eta mah yakin bakal genah salilakna. Nya, lawak satak mah Allah.
moal aya kagelisahan hate apabila hate urang sadayana parantos ngahiji sareng Gusti Allah. Buktina para ibu, wali-wali Allah itu pidawuh Allah dina Al-Qur'an, ala inna awliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Eling anjeun kedah uninga bahwa wali-wali Allah itu la khaufun alaihim. Dina hatena para ibu, para bapak teu aya kasieun meus-meus acan. Teu aya kasieun, teu aya kakukeun dina hatena. Naon sababna? Karena waliullah itu kasieuna ngedukur hiji yaitu ku Gusti Allah. Walaupun yahjanun, oke, wali-wali Allah itu dina hatena eueuh rasa sedih meus-meus acan. Teu aya rasa sedih. Bunga we waliullah itu dina hatena. Sekalipun ku Allah nuju dipasihan musibah, sekalipun ku Gusti Allah nuju dipasihan balahi, tetep waliullah itu bunga dina hatena. Naon sababna? Ketika dipasihan musibah lalu hate urang adepkeun ka zat anu masihan musibah yaitu Allah. Insyaallah musibah tersebut bakal berubah jadi nikmat. Urang para ibu ku Allah dibere musibah, potong bitis, panyakit jadi beuteung jeung lain sabab-sabab. Waduh, ieu nyerina luar biasa. Tapi lamun pek hate urang para ibu adepkeun ka Gusti Allah. Ieu pada hakikatna Allah numasihan, ya numasihan musibah tersebut. Maka menurut ulama nyeri tersebut bakal berubah jadi nikmat teh. Ngan pertanyaan anak urang bisa tuh seperti itu? Ya, dah saya teh para wali, nah seperti itu. Numawi para wali itu dimanapun ayana, kapanpun hatena itu bunga terus. Naon sababna? Karena parantos biasa ngahiji hatena sareng Gusti Allah. Aya kene waktu sakali deui. Kaduana nu tadi wala taqrabu bima ataku. Pangna urang kena selalu emut kana catatan di Allah, kana kodok di Allah. Itu pun sami wala taqrabu bima ataku kajeun. Aranjeun kabeh ulah ngarasa bunga anu berlebihan ketika hasil anu dicita-cita urang sadayana. Apabila parantos di tangan pemberian di Gusti Allah, baik itu harta ataupun jabatan, kajeung ulah bungah teuing anu berlebihan. Ya, naon sababna? Urang di alam dunia para ibu kenging kabungahan eta teh lain bungah nu sesungguhna. Kakarak ngimpi bunga kata urang teh. Kakarak ngimpi bunga. Naon sababna? Karena pidawuh Kangjeng Rasul annasu kulluhum yamun fa idza matu intabahu. Jelema itu kabeh oge nu aya di alam dunia itu ibarat keur sare. Ibarat keur sare. Kaya urang ngimpi menang anugerah. Ngimpi kabeli mobil mewah. Duit tapi ka sakarung digigirkeun ku urang. Wah, bunga aya nama urang teh teh selamat tinggal kemiskinan cek urang. Jadi beunghar ayeuna. Ari teh indung budak mahudang-budak ka urang eta saur. Kang udang saur kebek teh urang. Yeh. Kabeli mobil loba duit teh sigante heueuh baru kante ngukur. Ngimpi. Allahu Akbar. Begitu pula urang sadaya hidup di alam dunia. Lamun pek urang menang kabungahan, loba harta jeung lain sabangsana, kajeung ulah bunga anu berlebihan. Naon sababna? Kakarak ngimpi beunghar urang teh. Kakarak ngimpi bunga. Bunga anu sabenerna nama ketika urang maot asup ka alam barzah, lalu urang menang kenikmatan di alam barzah, itulah bunga anu sesungguhna. Terutami di akhirat urang sadayana lebet ka surga. Tah eta mah heueuh bunga nyaan. Ya, adapun kebungahan ayeuna urang sadayana itu ngukur kakara ngimpi. Mudah-mudahan urang sadayana kenging kabungahan di dunia waktu sare termasuk di akhirat nyaeta di alam nyata alias lain dina pangimpian.
Amin ya Allah ya rabbal alamin. Oke, mudah-mudahan kurang sadayana tiasa ngalaksanakeun setiap anugerah-anugerah pemberian di Allah. Mudah-mudahan tiasa ngalaksanakeun dijadikeun modal kurang sadayana untuk menuju surga kanu ngalaksanakeun muttaqin anu tadi teh. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Jam genepas pina di alam cekap ugi ka dieu, mudah-mudahan aya manfaatna. Oke, janten pepeling kasadayana termasuk kanu diri abdi pribadi upami aya lepatna, mudah-mudahan aya dina panghampura Allah. Wal aqu bikum hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.